Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamiarsa, iber ngeunaan mangratus-ratus imah di Sukabumi, Jawa Barat kakeum dicaah. Mangrupi warta anu sejadi dugikeun dina pidangan Kilas Warta dinten ieu, edisi Minggu, kaping 13 April 2025. Pamiarsa, sim kuring pun Agnesia Queen Princess seja ngadugikeun warta salengkepna. Sanggeus katarajang hujan badag, mangratus-ratus imah di Sukabumi, Jawa Barat kakeum dicaah. Sajumlahing warga mimiti ngunjalan barangna keur ngungsi ka lalewek anu henteu kacaahan. Pamiarsa, warta anu nembe mangrupi informasi pamungkas dina pidangan Kilas Warta dinten ieu. Sim kuring pun Agnesia Queen Princess seja amit mungkur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.